Daerah anu salajengna aya Cikadu. Ci maun atanapi al-ma'u, kadu bahasa Arabna eta sami sareng bahasa Indonesia nyaeta durian. Janten Cikadu upami dibahasa Arabkeun janten ma'ud duriyani. Daerah salajengna aya daerah Cikalong Kulon. Ci bahasa Arabna maun atanapi al-ma'u, kalong watwatun atanapi al-watwatu. Kulon atanapi barat bahasa Arabna nyaeta ghorbun atanapi ghorbiyun. Janten upami dihijikeun Cikalong Kulon bahasa Arabna nyaeta ma'ul watwatil ghorbi. Nah, ayeuna upami maun sakhinun atanapi al-ma'us sakhinu. Kinten-kinten daerah mana anu dimaksud? Upami anu terang mangga serat di kolom komentar. Daerah anu salajengna aya Cikadu. Ci maun atanapi al-ma'u, kadu bahasa Arabna eta sami sareng bahasa Indonesia nyaeta durian. Janten Cikadu upami dibahasa Arabkeun janten ma'ud duriyani. Daerah salajengna aya daerah Cikalong Kulon. Ci bahasa Arabna maun atanapi al-ma'u, kalong watwatun atanapi al-watwatu. Kulon atanapi barat bahasa Arabna nyaeta ghorbun atanapi ghorbiyun. Janten upami dihijikeun Cikalong Kulon bahasa Arabna nyaeta ma'ul watwatil ghorbi. Nah, ayeuna upami maun sakhinun atanapi al-ma'us sakhinu. Kinten-kinten daerah mana anu dimaksud? Upami anu terang mangga serat di kolom komentar.